Bade ngaos, Jang. Oh. Sambil melihatin domba lagi makan ya. Si bapak juga lagi ngopi tuh. Sambil nyeruput si kopi sambil merokok ya, Pak. Duh, mantap ya pokoknya. Neng, beli di mana, Neng? Wih, sekolah, Masya Allah. Untuk bi sekolah di sini. Ih, kanggo lalapna tinggal metik ya daun sampeu. Muhun ngarora daun sampeu. Ah, raos ya pokokna mah di dieu mah. Cai itu ngagerelek. Aduh, nuju naon teteh? Nyiram. Masya Allah, raoseun. As, amang mah ini mah jalan-jalan. Punten, ngiring silaturahmi. Aduh. Subur keneh ku cai di dieu mah nya. Ah, wahi nge, ieu gatina tebih eta geuning nyelang. Nyelang ti mana nyelangna ieu teh? Tebih itu itu tuh mana ti saringan kurung. Oh, Kirangeunana. Peleting. Masya Allah. Jadi mah. Tuh sahabat. Cuma seueur santri di dieu mah. Santri alit. Masjid eta. Oh, nu paling lebaknya. Masya Allah. Si ibu gaduh mobil ya teh mending ngajogrog mobil. Aduh, neng. Ya kampung naon ieu teh lebetna? Ngalinung nya desa naon? Cikarangesan ya. Nah, oke sahabat, saya lagi jalan-jalan menikmati suasana sejuk di perkampungan ya sore hari ini. Ini di desa Cikarangesan, Kecamatan Jampang Kulon, Kabupaten Sukabumi, sahabat ya. Tuh. Di sini mah enakeun, sahabat ya. Tentrem, ayem, sahabat ya. Tuh. Aduh, ya santri. Bade ngaos, Jang? Oh, paling mana ngaosna? Oh, caketnya. Umi mangga. Punten abdi ngawagel. Tuh sahabat tuh enakeun di sini mah. Aduh, ini mah ini jalan gede sahabat tuh, tembus ke jalan aspal ya, ke jalan raya. Bener-bener rame di sini. Nuju naon, Pak? Oh, nuju marab. Punten. Di mana tuh? Ah, biasa apa kaprakan abdi mah. Oh. Ngalian iya iya. Aduh, seueur domba, seueur sapi di dieu mah. Nu kagungan ya sadayana. Masya Allah. Ih, subur ieu mah. Ngangica sakandang ge lumayan ya. Kamari ge keur rada alit keneh, ya, rada alit keneh. Kawin 7 juta opat teh. Opat teh 7 juta. Domba badotnya panginten. Iya, iya. Oh, nu ieu. Oh, muhun nu ieu nya. Hiji barat. Muhun. Kamari keur ulah ketukar. Keur tacan agung kieu nya panginten. Yang mah teh sarareuna ieu dua. Muhun. Tuh sahabat. Hoyong tangkulak 7 juta tuh. Kahoyong tangkulak nya, sanes kahoyong urang. Ayeuna jigana ceban mah di Arot. Muhun. Masya Allah. Alhamdulillah, aduh, pipiarana subur di dieu. Tapi ge eta anak kawin 15 juta. Nya. Pastinya ayeuna mah awis ya sapi. Tuh sahabat, di suasana di perkampungan mah setiap ada rumah pasti ada ternak domba. Nah, di sini tuh. Nah, ini si bapak yang punyanya, yang punya ternak ini sahabat, sambil melihatin domba lagi makan ya. Si bapak juga lagi ngopi tuh. Sambil nyeruput si kopi sambil merokok ya, Pak. Duh, mantap ya pokoknya. Ningalikeun domba lalintuh nya, Pak. Aduh. Nah, tiap hari sok ieu, Bapak. Mun sapina marontok deui. Aduh, Masya Allah. Tiap hari kita eta teh. Muhun. Paling mana bumina, Pak? Iya. Oh, nu ieu. Oh, muhun. Anu aya bengkelan nya. Muhun. Muhun barangkali ya. Murangkalih eta bengkel. Neng, meuli ti mana, Neng? Wih, sekolah, insyaallah. Pungun tebi sekolah na sini. Ah iya. Iya tah. Pengkolan Konang ge. Oh, muhun di dinya. Iya, pengkolan Konang mah pengen permatanya. Permata. Mun Pak mangga nya. Duh, Nya, mangga. Punten ngawagel ya abdi ya. Aduh, harus ngariti mana? Lama. Tuh, sapi si bapak sama. Nih. Di sini mah sahabat masih menggunakan kayu bakar. Banyak kayu. Ya, sahabat, nah ini tembus ke jalan aspal sahabat tuh. Keun. Nah, ini mah di tempat yang ramainya sahabat, ini mah pinggir jalan ya tuh. Ada motor. Deh si Ujang tadi tuh. Ujang. Nongkrong tuh sahabat. Tuh, Neng. Halo Neng. Neng. Nah ini pesantrennya sahabat ya. Tuh. Insya Allah enakeun sahabat di sini. Oh, ari geus tebih nyawuran si Neng mah. Jeung naon tuh teh? Nuju nguneur. Aduh, ini saya kebon lagi leubeut. Kanggo icaleun? Oh, kanggo mamun lalabnya. Tuh, sahabat si teteh mah. Meni subur kieu, masyaallah, sahabat. Aduh, ngiring ngupload abdi ka dia. Aduh, enakeun teh. Di dieu mah. Itu ya si emak deh. Suasana di perkampungan sahabat. Dan di sebelah sana kedengaran banyak suara di lapang ya sahabat, ada lapang voli di sebelah sana ya. Aduh, mantap pisan gitu sore hari. Ih, kanggo lalabna tinggal metik ya daun sampe. Muhun ngarora daun sampe. Ah, raos saya pokokna mah di dieu mah. Cai eta ngagerelek. Muhun. Assalamualaikum. Nuju naon, Mak? Oh, teu damang, masyaallah. Insyaallah hawatos mah, Pak. Punten ngiring ameng abdi ka dieu. Muhun. Masya Allah, hawatos sahabat. Pak, punten. Aduh, sahabat. Ya, ya nih rawaseun ya, aduh. Dia mah. Ukurlingane biasa aprak-aprakan. Aduh, tuh sahabat si emaknya, katanya. Muhun. Muhun, muhun. Muhun. Masya Allah, hawatos tuh sahabat. Kasihan si emak sahabat. Nah, para sahabat yang melihat video ini, seandainya ada rezeki ya, para pengusaha atau dermawan yang mau donasi ya, si emak ya lagi sakit katanya. Oh, mohon silahkan di chat ya di kolom deskripsi di channel Ade Vlog ya sahabat. Mudah-mudahan sing damang mah atuh nya. Gawe ada aya keajaiban gitu di Gusti Allah. Aduh. Eta nama da ningali tapi Mohon. Ada sehat, kan diperiksa daya naon gitu. Masya Allah. Ari tina eta mah dan batur di terus ya di operasi nu Mun. nu aya hasil pemeriksaan teh ieu mah teu aya. Teu aya ieu mah nya. Teu eueuh. Normal-normal wae gitu teh. Caang dina pariksaan ieu. Muhun. Mun mudah-mudahan atuh abi ngiring ngadoakeun ke Da nya. eta teh langsung ipoek ieu teh ngadadak. Muhun. Mudah-mudahan sing sehat mah nya. Jadi sugan surem heula gitu tadi teu. Muhun. Sugan sarukjuk sugan nyeri. Jeung teu dibere nyeri eta teh. Muhun. Sikina. Jadi teu aya teu katinggal panginten. Poek bodas eta teh. Muhun. Jadi ya warnaan gitu. Ningali jelem eta teh jelema teh sing jalan teh bodas teh. Mau ngagaya bage gitu panginten. Ah, Bodas mudah-mudahan. teh sing Oh, muhun. Muhun gitu ngagaya bage gitu panginten. jadi Muhun. teh warnaan gitu mencara TV. Muhun, muhun. Muhun. Mudah-mudahan sing enggal damang ya mak nya. Punten abdi ngawagel ya. Teteh mangga teh. Kan ya aduh teh ngawagel abdi ya. Nah, si Ma ini sahabat katanya sakit, katanya nggak melihat sahabat ya. Mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan ya, disehatkan badannya sahabat ya. Dan penglihatannya semoga dikembalikannya seperti semula sahabat. Oke sahabat, kita lanjut jalan-jalan tuh ya di sore hari ini. Banyak anak-anak santri tuh sahabat. Gimana lu Jang? Ninggalin voli.